Tetudas kungsi orot caah tina limbasna walungan Citarum ngeem dei tilu kecamatan nyaeta Baleenda, dei Kolotur ta Pocong Soang Kabupaten Bandung. Eta caah anu ngeem ti mimiti 70 tepi ka 130 cm teh mimiti narajang pamukiman warga poe Jumah peuting. Hujan gede anu karandapan meh di sakumna wongkon di Kabupaten Bandung Tebaik Kidul ngabalukarkeun debit cai walungan Citarum limpas deui. Tur ngeueum mangrebu-rebu imah warga di tilu kecamatan nyaeta Baleendah, Dayeuh Kolot jeung Bojong Soang. Eta cah anu samemehna kungsi orot teh ngeueum deui pamukiman warga ti mimiti poe Jumaah wanci peuting. Cai anu ngeueum pamukiman warga beda-beda ti mimiti 70 cm tepi ka 130 cm. Samalah eta caah teh kungsi ngabalukarkeun jalan utama anu nepungkeun kota jeung Kabupaten Bandung kateg. Warga nu sejang ngalakonan kagiatanana di salueureun imah kapaksa terumpak parahu pikeun meuntasan caah. Sanajan kitu rea oge warga nu maksakeun lalempang najan resikona bisa kabawa palid. Cek salah seorang warga Aep Sutisna, eta caah teh geus leuwih ti saminggu ngeueum pamukimanana. Sanajan kungsi orot caah teu waleh narajang deui upama hujan gede karandapan. Masih cek Asep dirina sakula warga kiwari kapaksa kudu ngungsi di posko pengungsian lantaran ngarasa lawang caah bakal beki parna. Ini banjir mulai merendam kawas pemukiman mulai kapan ini, Pak? Waktu udah semingguan. Udah semingguan ya. Kemarin kan sempat surut, ya, Pak. Dua hari. Ini kembali naik kapan ini, Pak? Tadi malam. Iya. Akibat apa sih, Pak? Ya mungkin akibat tanggul jebol yang di Pengalengan itu. Warga miharep pemerintah Provinsi Jawa Barat kitu deui pemerintah Kabupaten Bandung bisa sagancang nanyar bonggolongan pikeun ngungkulan pasualan caah anu remen narajang saban hujan gede karandapan di Bandung Tebaik Kidul. Warga geus ngarasa bosen nyang hareupan kaayaan sarupa kitu. Yuana Kurniawan, Bandung TV.